Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di video pembelajaran mata pelajaran Mulok Bahasa dan Sastra Sunda kelas 8 semester anu kahiji. Dina denget ieu urang diajar ngeunaan panyungsi basa. Nyaeta kalimah wawaran, kalimah pananya jeung omongan panyapuk. Naon ari kalimah wawaran teh? Nah, kalimah wawaran disebut oge deklaratif, nyaeta kalimah anu eusina ngawawarkeun atawa mere bijaka batur anu dipiharep meunang responsi nu mangrupa perhatian. Jadi kalimah wawaran adalah kalimat yang isinya menjelaskan atau memberikan informasi kepada orang lain yang diharapkan responsinya itu berupa perhatian, ya. Atau kalimah wawaran nyaeta kalimah anu fungsi utamana dipake pikeun ngawawarkeun, nerangkeun, netelakeun, ngabejaan atawa mere informasi. Jadi kalimah wawaran itu adalah kalimat yang fungsi utamanya dipakai untuk menjelaskan sesuatu hal, memberitakan sesuatu hal, atau memberikan informasi. Jadi ketika seseorang menjelaskan tentang suatu hal tidak memerlukan jawaban, tetapi hanya perlu perhatian saja. Contoh kalimah wawaran. A. Kampung Kranggan teh kaasup kana kampung adat. Nah itu ya, jadi tidak memerlukan jawaban, tapi hanya perhatian saja, didengarkan saja ya. Kampung Kranggan termasuk kampung adat. Yang B, di Kampung Kranggan kapanggih keneh imah tradisional nu bentuk imahna panggung. Sok sanajan geus rea nu mimiti ruksak. Jadi artinya di Kampung Kranggan masih ditemukan rumah tradisional yang bentuk rumahnya panggung, walaupun sebagian sudah mulai rusak ya. Contoh anu C, imah panggung nu aya di Kampung Kranggan ngawengku 3 rohang, nyaeta rohang tengah, kamar sare, jeung rohang tukang. Ya, anu C, imah panggung atau rumah panggung yang ada di Kampung Kranggan memiliki 3 ruangan, yaitu ruang tengah, kamar tidur, dan ruang belakang. Anu D, pare di Kampung Ciptagelar mah wujudna pare gegesan, ya. Pare di Kampung Ciptagelar wujudnya berupa padi ya. Pare itu padi. Padi di Kampung Ciptagelar wujudnya padi gegesan ya. Kita lanjutkan masih kalimah pananya atau yang kedua yaitu kalimah pananya atau interrogatif. Non ari kalimah pananya? Kalimah pananya nyaeta kalimah anu eusina nanyakeun hiji perkara ka batur anu dipiharep meunang responsi nu mangrupa jawaban. Jadi beda dari kalimah wawaran tadi ya. Kalau kalimah pananya dia mengharapkan jawaban. Ya, kalau tadi kalimah wawaran mengharapkan perhatian. Kalau kalimah pananya hanya mengharapkan jawaban ya. Jadi kalimat yang isinya menanyakan tentang suatu perkara kepada orang lain, kemudian diharapkan mendapatkan jawaban. Contoh, anu nomor A. Ari Kampung Kranggan kaasup kana kampung naon? Memerlukan jawaban tidak itu? Memerlukan jawaban. Ya, jadi tidak hanya diperhatikan aja, tapi juga direspon dengan jawaban. Yang B. Di mana pernahna Kampung Kranggan teh? Di mana sih persisnya Kampung Kranggan itu? Perlu jawaban tidak? Perlu ya, karena itu termasuk kalimah pananya ya. Nah, ciri kalimah pananya salah sahijina nyaeta diakhiri dengan tanda tanya. Jadi kalau menuliskan kalimah pananya jangan lupa diakhiri dengan tanda tanya ya. Yang C, aya sabaraha bentuk suhunan imah tradisional di Kampung Kranggan? Ada berapa bentuk suhunan rumah atau atap rumah tradisional di Kampung Kranggan? Anu D, naon tujuan nu boga imah di Kampung Kranggan sok nyadiakeun gentong cai jeung gayung di paseban. Apa sih tujuan dari yang punya rumah di Kampung Kranggan suka menyediakan gentong atau kendi yang berisi air dan juga gayung di paseban ya. Anu naon anu disebut imah panggung teh? Apa yang disebut dengan rumah panggung? Nah, itu semua
karena kalimah pananya, maka responsinya adalah mengharapkan jawaban, ya. Sudah jelas ya? Nah, masih menyangkut tentang kalimah pananya atau interrogatif. Secara garis besar kalimah pananya dibagi menjadi dua bagian, yaitu yang pertama kalimah pananya katang tuan, anu kedua kalimah pananya keterangan. Orang tinggalinya kalimah pananya katang tuan, nyaeta kalimah anu miharep jawaban mangrupa nya, lain, atawa henteu. Jadi kalau kalimah pananya katang tuan itu mengharapkan jawaban yang berupa nya, iya, lain, bukan begitu, atau henteu, bukan, ya, atau tidak. Contoh kalimah pananya katang tuan. Keranggan teh kampung adat. Nah itu ya, jawabannya apa? Bisa memerlukan jawabannya lain atau henteu, ya. Itu. Anu kadua, barudak teh arindit ka sakola. Nah itu ya, kalimah pananya katang tuan. Ayeuna kalimah pananya keterangan. Nyata kalimah anu miharep jawaban mangrupa keterangan atau pertelaan. Biasana make kecap pananya. Jadi kalimah pananya keterangan itu adalah kalimat yang mengharapkan jawaban berupa keterangan atau penjelasan dan biasanya menggunakan kata tanya, ya. Contoh, iraha indi teh, perlu penjelasan tidak? Ya, perlu penjelasan, ya. Kapan kamu berangkat? Gitu. Misalnya jam 8 atau nanti sebentar lagi, ya. Seperti itu. Jadi jawabannya bukan ya, tidak, atau bukan. Berbeda, ya. Kemudian contoh yang kedua yaitu naon sababna maneh teu nyarita ti anggalna. Nah, itu harusnya memakai tanda tanya ya. Ibu lupa. Naon sababna maneh teu nyarita ti anggalna? Apa sebabnya kamu tidak cerita dari sebelumnya? Ya. Nah, itu membutuhkan penjelasan, ya. Kita lanjutkan. Nah, masih kita bahas tentang kalimah pananya berdasarkan apa yang ditanyakan. Atau kalimah pananya nurutkeun anu ditanyakeunana dibagi jadi 8. Anu kahiji, kalimah pananya golongan atau identitas. Anu kadua, kalimah pananya pagawean. Anu katilu, kalimah pananya kaayaan. Anu kaopat, kalimah pananya jumlah jeung ukuran. Anu kalima, kalimah pananya tempat. Genep, kalimah pananya waktu. 7, kalimah pananya cara. 8, kalimah pananya sabab. Orang tinggal hiji-hiji anu kahijinya contoh tiap kalimah pananya. Contoh kalimah pananya golongan atau identitas, ya. Contohnya, ujang teh rek meuli buku naon. Nah, itu berupa identitas, ya, buku naon, ya. Anu kedua contoh kalimah pananya pagawean. Barudak santri teh keur naon di masjidna. Nah, itu menanyakan tentang pagawean atau sedang apa sih gitu ya. Pekerjaan, menanyakan tentang pekerjaan. Anu katilu contoh kalimah pananya keayaan. Kumaha keayaan imah di kampung Keranggan teh? Ini menanyakan keadaan atau kondisi. Diawali dengan kata tanya kumaha atau bagaimana, ya. Bagaimana keadaan rumah di kampung Keranggan? Itu menanyakan tentang keadaan atau keayaan. Anu kaopat contoh kalimah pananya jumlah jeung ukuran. Sabaraha meter panjangna oray sanca anu kamari teh? Itu menanyakan tentang jumlah atau ukuran. Berapa meter panjang ular sanca kemarin itu, ya. Itu. Anu kalima contoh kalimah pananya tempat. Di mana pernah na kampung Keranggan teh? Karena ini menanyakan tempat, maka diawali dengan kata tanya di mana. Di mana pernah na kampung Keranggan teh? Itu ya. Anu kagenep contoh kalimah pananya waktu. Iraha mimitina pintonan wayang golek teh. Ya, ini diawali dengan kata tanya iraha karena menanyakan tentang waktu. Iraha itu artinya kapan. Kapan dimulai pertunjukan wayang golek, gitu ya.
Yang ketujuh yaitu contoh kalimat pananya cara. Kumaha ari miara hayam nagri teh. Nah, ini hampir sama dengan pananya keayaan. Ya, diawali dengan kata tanya kumaha atau bagaimana, tetapi redaksi berikutnya berbeda ya. Kalau kalimah pananya cara, menanyakan cara. Kumaha ari miara hayam negeri teh, bagaimana cara memelihara ayam negeri ya, seperti itu. Nomor 8, contoh kalimat pananya sabab atau sebab ya. Kunaon barudak teh caricing wae di luar. Jadi diawali dengan, karena menanyakan sebab, maka diawali dengan kata tanya kunaon atau kenapa, mengapa, naha ya, beda. Naha barudak teh caricing wae di luar, kunaon barudak teh caricing wae di luar, seperti itu. Ya, semoga bisa dipahami. Kita lanjutkan. Yang terakhir yaitu tentang omongan panyapuk. Omongan panyapuk kaasup kana kalimah jawaban anu eusina nganyakeun nyatujuan atawa nyapukan naon-naon nu diomongkeun ku batur. Jadi omongan panyapuk itu berupa jawaban sebetulnya, kalimah jawaban yang isinya berupa mengiyakan, menyetujui apa-apa yang diomongkan oleh orang lain. Ya, jadi berupa jawaban omongan panyapuk itu, ya. Yang isinya tentang persetujuan atau setuju, mengiyakan, ya. Omongan panyapuk bisa jadi mangrupa jawaban tina kalimah pananya katang tuan. Anu miharep jawaban enya, lain, atawa henteu. Jadi omongan panyapuk itu bisa berupa jawaban dari kalimat pananya katang tuan, ya. Contoh, ini pertanyaannya nih ya. Kumaha lamun wawan jadi KMT? Nah, omongan panyapuknya apa? Sapuk lamun wawan jadi KM. Nah, itu contoh omongan panyapuk. Jadi bukan kalimat tanyanya ya, jadi tapi jawabannya. Jadi yang Ibu tulis diwarnai dengan warna kuning itu merupakan omongan panyapuk. Sapuk lamun wawan jadi KM. Artinya setuju lamun atau kalau wawan jadi KM. Anu B contohna, sobat-sobat lamun Widya wisata ka Kampung Naga kumaha. Nah, omongan panyapuk setujunya kumaha? Satuju lamun Widya wisata ka Kampung Naga. Jawaban tina contoh kalimah tadi disebut omongan panyapuk lantaran eusina nyapukan atawa nyatujuan naon-naon anu ditanyakeun. Jadi intinya kalimat omongan panyapuk teh nyaeta merupakan jawaban ya, jawaban yang isinya mengiyakan atau menyetujui hal-hal yang ditanyakan. Contohnya tadi yang diwarna-warna kuning itu adalah contoh omongan panyapuk. Contoh sejena, contoh lainnya, abdi satuju karena pamadegan saderek wawan. Nah, itu isinya menyetujui ya. Kemudian sapuk pisan lamun urang widya wisata ke Kampung Naga. Setuju banget kalau kita widya wisata ke Kampung Naga. Tuluy anu C nya Kampung Naga teh aya di sisi walungan Ciwulan. Jadi intinya omongan panyapuk itu adalah jawaban dari pertanyaan yang isinya berupa persetujuan atau menyetujui ya, seperti itu. Semoga bisa dipahami. Sampai di sini penjelasan tentang kalimah wawaran, kalimah pananya, jeung omongan panyapuk. Semoga bisa dipahami dengan sebaik-baiknya. Sekian, terima kasih, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.